si Sadut ngomongnya jadi beda. Asana geus lemes, ayeuna mah ngomongnya jadi kasar deui. Hey, Andika, Bikang, rasakeun ieu sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iyu, kuilap. Yu. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ateh official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyaeta dina pagelaran dongeng Sunda. Ayeuna mang ngabantun judul enggal, nyaeta judulna Si Getih. Atuh kanu teu acan subscribe, mangga gera subscribe heula. Alangkah saena lamun mah di like, di komen, sareng di share anu saseueur-seueurna. Ngarah tambi-tambi semangat sareng pogot ngabandunganana. Atuh ngarah teu nyangkolon tingana waktu, sumangga urang lajengkeun deui ieu carita dongeng Sunda anu judulna Si Getih bagian anu kadua. Tumpak dungdung. Sekarwati katempo harita manehanna ngan ukur mesem. Terus nyarita ditujukeun ka Ki Sadut. Geus kabiasaan. Ari jago kotokan mah. Lamun eleh jajaten teh sok tuluy ngadu kanu jadi guruna. Bari sok ngareka carita sagarupa. Jeung Batur Andika anu ngaran Sobri. Kamanan teu milu deui ka dieu geuningan. Kapokeun kitu ku diri kuring. Tak-takna dijejek ku kuring hampir potong. Aih, Nyai. Saha ngaran teh, ha? Ieu kula Ki Rompang, guruna Si Sadut deuleuh. Datang ka dieu pikeun nindak diri Andika, Nyai. Bungan sorangan atuh, bet wani nangtang ijin jajaten ka diri kula sagarupa. Ceuk Ki Rompang anu harita motong obrolan. Tur kaayaan Ki Rompang teh lain berarti lalaki kolot, tapi Ki Rompang teh ngorakene manehna teh ngan katelahna we diaki-aki. Oh kadenge Sekarwati nembalan. Ngaran kuring Sekarwati Ki Rompang. Jeung kuring ayeuna kasida manghanjakalkeun pisan. Ki Rompang bet daek kapangaruhan ku carita anu jadi murid anu araredan Ki Rompang. Ulah ngabalikeun bukti, Nyai. Lewi hade ayeuna mah tarimakeun nasib anu bakal tumiba ka diri Nyai. Nyai bakal ditindak ku guru akang. Hei, pok Si Sadut anu nembalan kana caritaan Sekarwati. Ki Rompang nyerengeh seuri. Katempo Sekarwati kaayaanana harita masih keneh tetep tenang. Pok kadenge cumarita bari dibarengan ku seuri. Percaya kuring oge Kang Sadut. Ari guru anjeun mah memang pinunjul ku ilmu panemu jembar ku jampe pamake. Ngan hanjakal Ki Rompang teh masih kene gampang kapangaruhan ku caritan anu jadi muridna. Ceuk Sekarwati tandas omonganana. Si Sadut geus rek calangap harita teh rek nyarita deui ngan kaburu kapiheulaan ku Ki Rompang anu harita terus nyuntrungkeun ka manehanana. Halik sia ah Sadut, kaditu ngomong wae sia mah. Hei, Sekarwati. Montong sok loba nyarita kitu patut deuleuh. Lamun memang enya bener, Andika ngarasa jadi jalma anu luhung ku elmu panemu. Tur sanajan Andika pangkat awewe. Sok, gerat tembongkeun pangarti Andika teh. Ungkulan lawanan pangarti kaula ayeuna. Ki Rompang terus nangtukeun sikapna pikeun langsung nangtang ijin jajaten ngadu wawasen ka Sekarwati bari serog. Ki Rompang gancang ngawangun kuda-kudana jeung pasangan dina jurus nenggar jagat. Kadengi Sekarwati cumarita deui. Oh,
Sok wae kirompang. Ari karepna hayang ngadu jajaten mah. Jeung diri kuring nya taya bayana. Ku kuring ayeuna baris di layanan. Same kuring ayeuna indit deui ninggalkeun ipatempatan. Ngan tapi ampura. Lain kuring camplak ka saluhureun. Ngan bongan saha atuh. Ngaridik murid teh bat salah. Sina curungus jeung curungus ka awewe. Jeung ngaganggu kana katentreman warga Pilemburan, khususna warung Macici. Alah sia. Wanian ngomong kitu ka dewek. Rasakeun ieu. Heup, hiat. Coelat, jeleng. Kirompang geus teu bisa deui nahan amarahna. Langsung majuna rajang ka Sekarwati. Pana rajang anu munggaran. Atuh antuk nama di eta patempatan teh lumangsung ijen jajaten kadua wasen antara Kirompang ngalawan Sekarwati bari di lalajuanan ku para warga di kaanggangan kadenge para warga anu lalajo kana tarungna Sekarwati ngalawan Kirompang pada cumarita hehehe lainnya lur. Tadi mah sugan teh sahwe anu ribut teh. Koreng teh Kirompang jeung wanoja geulis rupa. Bet asa teu nyarinya euy. Nya hiji lalaki bar hiji jawara. Heuh kudu ngalawanan pantar awewe. Bet asa turun harga jadi lalaki teh ieu mah euy. Hus. Tong salah lur. Sanajan Kirompang teh ngalawan awewe. Ulah dikira awewe biasa. Tuh tingali. Tapi sakitu gerakanna oge euy. Jeung harapan mah di kuring mah euy. Harapan kuring yeuh. Kirompang ayeuna hayang teh bisa eleh jajaten yeuh ku eta wanoja anu ngaran Nyi Sekarwati teh lain. Nya. Kunaon kitu? Kirompang kudu eleh jajaten ku Sekarwati sakarupa. Eta. Sangkan Kirompang kapok jeung sadar yeuh. Yen elmu teh henteu ngan ukur elmu manehna wungkul anu hebat teh euy. Heueuh nya lur. Satuju pisan kuring oge. Miharepalah Kirompang miharep eleh kuring malah. Kudu ngalaman eleh heula tah si Wolek Rompang teh ku eta wanoja. Abong teu wirang megera euy. Kela jeung uju kela. Euceu gerek milu ngomong ieu teh. Rek ngomong naon kitu ceu? Eta Nyi Sekarwati teh nah rupana bet mirip pisan nya. Jeung rupa euceu basa keur ngora geulis pisan. Bener teh Nyi? Anas di didengekeun ku uju seueuceu mah. Sugan teh rek ngomongkeun naon. Ari pek teh di dinya jeung ka dinya ngagejeligna. Nyero-nyeroakeun rupa sorangan jeung wanoja geulis rupa sagarupa seueuceu mah. Tuh Ceu Itar mah. Teu kacias lagi ah. Ceuk Jang Uju bari nepak tarang. Ceu Itar nyerengeh seuri. Bari pok manehanna nyarita deui ditujukeun ka Jang Uju katut Jang Uce. Make jeung teu kaci sagarupa ari Jang Ujunya. Da memang enya tuh. Aduh hapunten batuk para mitra. Eceu keur ngorana mah puguh panggeulisna di lembur teh. Bari jeung loba nu bogoheun ka eceu teh. Bet ayeuna oge masih kene aya anu baragoheun mah ka eceu. Duh, entos ceu. Tingali geura tuh, tingali. Tuh nuju tarung. Kot ka ragot kitu. Lain ngabaca wae kawas manuk beo tuh tempo nu tarung tuh. Memang bener. Harita nu keur tarung. Sekarwati jeung Kirompang anu harita keur tarung ijin wawasen. Katempo masih kene ragot. Jirimna pating jorelat cepet nakranan li ibaratkeun kilat. Malahan dina hiji kasempetan anu hade Sekarwati ngahaja manehanana terus ngabendung serangan anu jadi lawana ku sapasang leungeuna. Atuh antuk nama bentrokan dua kakuatan tanaga lapisan ngaliwatan leungeuna masing-masing geus teu bisa dipondah deui. Siu deuk des ketung des ketung des tarideung. Kirompang katempo manehanana mundur ka tukang dua lengka. Sedengkeun Sekarwati mah ngan ukur geser saeutik kuda-kudana
nandakeun yen Sekarwati memang tanaga lapisana aya di saluhureuna tanaga lapisan Kirompang. Hega. Kirompang ngahegak ngatur napasna. Kesangna geus mimiti kaluar ngaragajag ngabaseuhan awakna. Kirompang kaget, asa teu percaya. Sabab tanaga lapisan anu jadi lawanna bari pantar awewe naha bet bisa aya dina saluhureun tanaga lapisan manehanana. Oh, Kirompang ngegerentes dina jero hatena. Edan. Dewek bet asa ngimpi. Kiwari aya lawan bari pantar awewe. Tanaga lapisanana bet aya di saluhureun tanaga lapisan dewek. Edan. Bet jeung asa piraku. Elmu dewek bakal aya nu bisa mapakan mah. Setan alas. Kitu galecok hate Kirompang dina waktu harita. Si Sadut kitu deui sarua hatena terus keketegan sok inggis jeung sieun guruna aya di pihak anu ele. Oh, kadengi Kirompang cumarita. Hei, Sekarwati. Pasang kuda-kuda si Laing teh, montong cicing wae kitu deuleuh. Si Ganu nganggap remeh temeh teuing karena pangarti dewek si Laing mah Sekarwati. Hor. Kuring mah tara biasa pasang kuda-kuda, Ki. Sok we. Kirompang deui anu pasang kuda-kuda mah. Sakalian bari maju deui, Ki. Hayu pinuh deui, Ki. Bangsa, kurang ajar, haram jadas ya. Rasakeun si Sekarwati. Hiya, hiyo. Curela, jeleng. Hup, hiu. Kirompang, bekitabah bedah amarahna. Ngajorelat deui luncat narajang ka Sekarwati dina jurus tapak bumi. Taneuh gari ngebul marengan jorelatna badan Kirompang anu leuwih cepet gerakanana batan tadi. Wush, taneuh beuki ngebul. Sekarwati oge sarua manehanana terus ngalonjatkeun deui pangartina pikeun terus ngimbangan pangarti anu jadi lawanna. Tur Sekarwati kiwari ngagunakeun jurus walet bodas ngajadikeun gerakanana leuwih cepet batan Kirompang. Jirimna teu beda ti kalangkang jejorelatan di antara serangan-serangan Kirompang. Jeleng huk hiu. Harita Kirompang rek meupeukeun leungeuna kana puhu ceulina Sekarwati, tapi sakilat Sekarwati ngelokeun kana sirahna. Hiu lau paos. Harita Kirompang culang cileung lantaran leungiteun sasaranana. Aneh, kemana eta jelema teh? Barang ngaliuk. Harita Kirompang pak aduk hiuk cepet. Aduh, tobat. Kirompang ngagerok kaget jeung nyeri sabab iga burungna jol kabeunangan ku tajongan Sekarwati anu belah katuhu. Kirompang jadi panasaran. Manehana terus ngajorelat deui maju narajang ka Sekarwati ku panarajang susulan. Hiat, hiat. Awas si Sekarwati, hiat, awas. Moal beunang Kirompang moal. Loba bacot sia, hiat Sekarwati rasakeun sia. Kirompang tuluy ngarangsek ku panarajangna harita teh. Sarta dirina miharep bakal bisa ngarubuhkeun anu jadi lawanna. Sabab bakal wirang balukarna lamun maseug dirina anu bakal ngalaman eleh jajaten di eta patempatan. Bari Sekarwati tepan pangkat wanoja, kitu pikirna Kirompang. Kirompang terus nguras tanagana jeung pangartina harita teh meh sakabeh kamampuanna dibudalkeun. Hiat. Kirompang asa manggih lelongkrang kosong. Kirompang asa manggih lelongkrang kosong meureunan. Pikeun bisa ngasupkeun teunggeulan peureup katuhuna kana walikatna anu jadi lawanna. Tapi orok aya. Malah ngadon Kirompang sorangan anu harita kacele. Terus ngagerewonahan ka nyeri. Waktu kantong semarna jol beunang ditoker. Satarikna ku suku keuneung Sekarwati anu katu siak siuk jebret. Adaw, tobat, maaf.
tobat can kawin aing mah. Wu, hiu, cegu. Huh, edan. Seun goblok, seun. Kot kaburial buncelik panon kirompang waktu harita. Mangsa ngaraksakeun, mangsa ngarasakeun kantong semarna anu karasa seueul jeung linu. Aduh, nyeri. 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 Nyeri, aduh, nyeri mah, nyeri. Tapi acan oge leungit rasa kaseueul dina palangka kanana. Kirompang kadenge ngagero deui bae, leuwih tarik tibatan bieu. Bari ayeuna mah awakna tuluy ngajengkang ka tukang. Lantaran gadona benang dicatrok ku siku leungeun ka tuhuna Sekarwati. Disusul ku tajongan suku kana iga burung kirompang. Deuk, cekuk, jebrot, jerebet, des, atuh. Jengkang, kedebut. Kirompang estu leungit budi. Leungit budi ilang daya. Badana terus rubuh dina luhur lemah kokosodan bari beperengkelan nyekelan iga burung katut kantong semarna bari katempo dina liang irungna tembong kaluar kecap getih hideung dina sela-sela juru bibirna ngalai getih seger kene lantaran kirompang terus nyandangan tatu di jero anu cukup parna. Aduh, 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 nyeri, aduh. Harita kirompang ngadon gegerungan di luhureun lemah. Karep mah kirompang teh hayangeun buru-buru hudang deui dina ngagolerna. Tapi karasa kene awakna asa pasiksa, nyeri satulang sandi. Asa caroplok tina sambunganana ngajadikeun kirompang can bisa buru-buru hudang deui harita teh dina ngagolerna. Kadenge Sekarwati cumarita. Kumaha Ki? Kumaha? Rek samet dieu wae urang tarung teh. Atawa rek dituluykeun deui ieu teh tarung teh Ki. Rek moal. Lamun moal, kuring rek dicangcut jeung rek dicalana deui Ki. Ceuk Sekarwati bari jeung rada ngahina ka kirompang, neuteup antep ka beungeut kirompang anu keur adug-adug gandi tengah di luhureun lemah. Kirompang gancang harita nembalan. Bari jeung sumengir nahan ka nyeri. Aduh. Aduh, cukup Sekar. Cukup Sekarwati. Cukup. Kuring ayeuna ngaku eleh. Eleh jajaten ku adik Sekarwati. Tembal kirompang. Manehanana geus teu daya. Sabab satulang sandi geus nyeri. Syukur atuh ari kitu mah Ki. Ngan omat ieu. Ieu kajadian teh sing jadi enteung. Jeung jadi peringatan keur kirompang pikeun kaharepna deui Ki. Yen jalma mah memang daya anu jago. Daya anu gagah, daya anu perkasa. Anu perkasa, anu jago, anu digjaya anging Allah Subhanahu wa taala. Anu ngagaduhan sadaya ilmu jeung kasaktian. Ayeuna kirompang sugan we atuh daek sadar. Ulah rek ngacaukeun deui warungna mah cicih. Ngaganggu katentreman ieu pangeusi pilemburan. Karunya atuh Ki, bisi warungna mah cicih. Engke jadi sepi. Anggur mah lamun ayeuna kirompang di dieu teh boga paguron geura Ki. Prak jadikeun hiji kakuatan keur pangeusi ieu pilemburan. Latih ku kirompang warga teh anu teu bisa kana ilmu silat. Lain ngadon disingsiunan kawas tadi Ki. Sina kalabur ti warungna mah cicih. Sabab lain alus kasebut naki. Lamun jalma dipikasian ku jalma sejen teh lain alus. Anu ayama jalma anu dipikasian ku batur. Eta teh jalma anu naon. Anu jauh ka batur Ki. Anu teh akur jeung batur. Sok geura tobat Ki. Duh. Duh kabeneran. Kabeneran Sekarwati. Kuring teh memang boga ari paguron mah. Ngan. Ngan diwanguna lain di dieu Sekarwati. Tapi ayana paguron kuring di lembur kuring. Kuring ayuna di dieu teh ngan sakadar ngadon wungkul. Pikeun ngabela murid kuring si Sadut. Bari sakalian menta bekel we jeung baweun balik ka lembur. Kitu teh Sekarwati.
Sekarwati ngadengi caritaan kirompang seperti itu, pok. Manehna cuma rita deui. Nah, atuh bet kitu petate kirompang. Jika uwe dipagawean ilaing mah kirompang. Hampura kuring. Kuring memang salah Sekarwati. Kuring ayeuna janji. Kuring rek balik ka lembur kuring sarta moal mete jeung nincak deui ka ieu pilemburan. Komo ka warung mah cicih mah Sekarwati. Nya syukur atuh ari kitu mah Ki. Ngan ka hade janji ya. Moal deui-deui kirompang ngalakukeun tindakan samodel kieu. Jeung deui janjina ulah sakadar dareupeun kuring wungkul. Bari di satu kangen kuring mah ngalakuanan nu kitu deui. Pokona mah di lembur mana bae kayaan kirompang kabe bakal terus diawaskeun ditalingakeun ku kuring ye. Sabab lamun teh mah kirompang atawa murid-murid kirompang kapangge ngalakukeun deui kieu kalakuan wayahna ulah sambat kanaya lamun mah ku kuring bakal terus ditindak jeung mah diberi ampun. Kumaha Ki? Kaharti Ki? Ngarti Sekarwati. Ngarti kuring ngarti Sekarwati. Tembal kirompang manehana jadi rasa seber oge ku Sekarwati anu sakitu hebat na. Manehanana janji moal migawe deui lampah anu memang goreng tukang menta pajak-pajak ti pilemburan. Pok Sekarwati kadenge nuluykeun di obrolanana. Jeung hiji deui pamenta ti diri kuring ayeuna kirompang sok menta hampura heula kanu buka ieu warung. Terus gantian karugian ayeuna ku kirompang sarta kuring sami indit tinggalkeun ieu patempatan teh kuring hayang ningali heula. Nah bener kirompang teh rek pabalik pikir atawa moal. Ceuk Sekarwati nyaritana leuwih daria jeung tandas. Kirompang teu kaleket. Manehanana teu kadenge ngomong nembalan kana caritaan Sekarwati. Manehanana sawaktu bisa cengkat deui dina ngagolerna. Manehanana langsung bae leumpang bari jumari jeung nyamperkeun ka pelebah mah cici katut Bah Sajun. Anu mana ditadi keneh oge. Bah Sujan jeung mah cici geus aya di saluareun eta warung. Ngabandungan kana eta kajadian. Pok kadenge kirompang cumarita ditujukeun ka Ma Cici jeung ka Bah Sujan. Ma hampura kuring. Tah ieu duit 200 ringgit dina jero kanjut kundang pek geura pake ku Ma katut Abah. Pikeun ngagantian parabot warung anu ruksak tadi ku si Sadut jeung ku si Sobri. Ceuk kirompang bari ngasongkeun kajut kundang anu eusina duit 200 ringgit ka Bah Sujan. Tapi ku Bah Sujan can wae kaditarima eta kajut kundang anu eusina duit teh. Malah harita kadenge Bah Sujan ngadon tumanya heula ka kirompang. Bangun hayang yakin heula bener atawa henteuna kirompang mikeun duit 200 ringgit eta. Bener kitu ieu teh Jang Rompang? Bener, Ujang Rompang mere duit ka si Abah jeung si Abuna 200 ringgit. Duit 200 ringgit dina jero kajut kundang ieu teh keur Abah bener ieu teh? Bener pisan, Bah. Bener. Eta duit 200 ringgit teh memang keur Abah katut si Abuna. Kan hampura we, Bah. Jumlahna jauh keneh tina kacukupan. Kuring. Aing batukul Abah. Ngampura. Eta duit kurang tina kacukupan. Bikin ngagantian karugian warung Abah. Can cukup tangtun oge. Kitu benernya Bah. Nuhun we atuh Jang Rompang. Ieu duit 200 ringgit teh ditarimakeun pisan ku Abah katut si Ambu. Tur mudah-mudahan we Jang Rompang oge bener-bener rek insap sadar tina migawe kasalahan. Tang tua eta mah Bah. Kuring ayeuna rek tobat sarta murid-murid kuring oge bakal diwarah bener ku kuring. Hayu atuh Bah. Ambu kuring pamitan heula yeuh. Aeh,
Ari Sekarwatina kamana cenah ieu teh sadut? Naha nyampak geus eueuh wae ieu teh? Kirompang katut kabeh aya jalma anu aya di eta patempatan ngarasa kaget. Sabab Sekarwati teu kanyahuan eueuhna jeung teuing kamana losna. Anu jelas kabeh jalma atau warga di eta patempatan jadi pada muji dina jero hatena sewang-sewangan. Ku sikapna Sekarwati anu memang nyatria tur masagi ku pangarti nyoge pangkat wanoja ngan tapi teu kagok tutulung kanu butuh tatalang kanu susah ngabela ka rakyat leutik jeung jalma anu katindes. Ayeuna urang sebut wae atuh eta pakampungan teh eta pilamburan teh sabenerna mah ngaranna ngaran Lembur Babakan. Ayeuna mah kaayaan Lembur Babakan. Jadi aman, jadi adem ayem, tentrem, reperapi gemaripah. Kitu nate sanggeus Kirompang ngalaman eleh jajaten ku Sekarwati di eta pilemburan. Tunda kaayaan pilemburan babakan. Ayeuna cuang kocapkeun deui kaayaan di Kota Raja. Harita teh di alun-alun Kota Raja. Keur sararibuk jeung katempo nama meni rame jiga nu aya acara pareng pisah di eta alun-alun Kota Raja teh aya panggung gede tur tohaga dijieuna tina papan kaijati lebarna aya kana 5 meteran pasagi lahana cukup lega mahi keur ratusan warga anu harita keur lalajo handapeun eta panggung jeung acara teh nyaeta sabenerna di Kota Raja keur ngayakeun saembara adu jago pilih jago pinunjul anu dihususkeun keur jawara lalaki anu memang boga kawani jeung saha atuh ari lawana engke di luhur panggung horeng si mana horeng anu jadi lawana para jago anu diondang harita teh lawana teh nyaeta ngalawan Nyimas Utari geningan. Anu mana Nyimas Utari teh eta teh putri tunggal ti Raja Tumariswana anu boga hajat. Kendang penca di luhur panggung geus kadenge mimiti disada. Diiring ku sorak keprokna anu lalajo jeung jawara-jawara anu engke baris jadi patandang di luhur panggung. Telila katempo panata acara oge geus kadenge biantara di luhur panggung nandakeun acara pilih jago baris dimimitian harita kene. Oh kadenge panata acara cumarita cek sound eta basna leutikan lehona teh geus leutik cek sound cukup. Oh kadenge panata acara cumarita ka sakumna warga anu lalajo di patempatan ayeuna kabeh geratatan-tatan euy pikeun urang nempo acara pilih jago saembara sabab acara pilih jago teh kiwari baris dimimitian dina waktu ayeuna oge ka sakumna para patandang engke kabeh gerasa yaga diri pikeun disebutan ngaran-ngaranna terus naraek kana ieu luhur panggung sarta ka hadepoho lawan utama keur para patandang ayeuna aya lian ti Nyimas Utari nyaeta putri tunggalna Raden Tumariswana anu ngahaja ngayakeun ieu acara pikeun neangan pijodoeun kanggo Nyimas Utari. Anu mana Nyimas Utari teh nuju sepi manahna miharep aya patandang anu pinunjul elemuna tiasa ngelehkeun Nyimas Utari maka sing sahabai anu mampu ngarubuhkeun Nyimas Utari ti ieu luhur panggung tos pasti eta pijodoeun kangge Nyimas Utari atuh gerrrr warga kampung jeung warga Kota Raja anu lalajo kabeh surak ambal-ambalan sugema baris aya pintonan anu rame dina poe harita mah
harita panata acara kadenge nyarita deui. Mangsana taan ngaran-ngaran patandang hiji-hiji. Tur saha kirana anu bakal pangheulana naek kana luhur panggung harita disebutan ku panata acara. Patandang anu munggaran nyaeta Suraji ti paguron tapak mega. Mangga gera siapkeun diri pikeun naek kana luhur panggung. Tur anu kaduana patandang anu bakal naik panggung teh nyaeta Jaka Kamasan kawit ti paguron bedog emas. Nu katiluna nyaeta Suntara ti paguron Tanjung Wesi. Kitu satuluyna panata acara nyebutan patandang-patandang jeung jago-jago anu baris tandang makalangan merebutkeun Nyimas Utari anu bakal jadi calon salakina pikeun anu meunang. Satuluyna panata acara nuluykeun omonganana ngan tapi inget kalawan syarat ieu saembara adu jago teh lain pikeun neangan atawa silih alapati tapi ngan saukur urang silih uji pangarti mangsa derna tarung kahade ulah silih cilakakeun ulah silih alapati sakitu. Mangga ayeuna mah ka Nyimas Untari mangga geura naek kana panggung ceuk panata acara bari jrut manehna turun tina luhur panggung sanggeus ngadenge panata acara ngagerewan ngaran manehanana harita Nyimas Utari oge ngajeleng ka luhur panggung. Curela, celeng, cergedek. Nyimas Utari kiwari pancuh nangtung di luhur panggung dina wanda pakaian kajawaraan jeng atrawe dina rupa anu gelis teh mungguh nemungkeun sorot panon anu seket tur ngandung wibawa salaku anak raja. Nyimas Utari kadenge pok cumarita ka patandang anu bia disebutkeun ngaranaku patata acara. Mangga gera naek ka ieu luhur panggung. Kitu pokna Nyimas Utari. Bari rada ngarungkuhkeun badana ka hareup tandani ngahormat ka sakumna patandang jeung anu lalajo. Sat jeleng. Cenakadet. Harita anu ngagajleng naek kana luhur panggung, tetela geuning eta teh Suraji. Suraji jajaka ngora anu tadi pangheulana disebutkeun ngaranana ku panata acara. Manehana terus loncat ka luhur panggung bari gancang ngarengkuhkeun badana ka hareup ka Nyimas Untari tandani ngahormat pok kadenge cumarita tampi hormat akang Nyimas mugia akang jadi patandang anu munggaran tur unggul dina ieu saimbara pilih jago sangkan Nyimas anu gelis bisa kapemilik ku akang. Nyasok gera maju Suraji. Nyimas Untari nembalan pondok. Oh, kadenge deui Suraji cumarita. Oh, muhun Nyimas, mangga. Punten ieu, akang lancang. Erek narajang ka Nyimas Utari. Hiya, hiya. Siung. Serbe. Suraji langsung ngawangun pasangan sakaligus maju narajang ka Nyimas Untari harita teh. Ngagunakeun jurus kahiji tina tataran ilmu silat Dangiang Jampang. Tapi Nyimas Utari dirina anu memang nyangking ilmu kilat beraja ngagunakeun dua leungeuna mungguh kacida hebatna siu kolebat siu. Nalika Suraji maju naraja ngahembatkeun leungeuna rek newak cangkengna Nyimas Utari sakilat Nyimas Untari ngelauk kagigir siak siu plos. Barang jeung ngeplosna panarajang Suraji harita Nyimas Utari mayana ngasupkeun panarajangna neul pisan kana iga burungna Suraji siak siuk tut jebret kitu aduh nyaho-nyaho ngagerowe harita. Suraji teh bari awakna tuluy ngabangkieung mundur ka tukang dadana karasa eungap asa ditotog ku beusi kintalan we ceuk bohongna mah. Barang jeung kitu Nyimas Utari geus loncat pikeun nyusul badan anu jadi lawas anu keur ngabangkieung keneh ka tukang seup jebrot cerakuk jebrot a
Aduh. Suraji geus teu bisa deui mumpang kana kanyataan kakarak oge sawara geprakan. Manehanana ngagerewet tarik dituturkeun ku awakna nu tuluy. Ngoleang ka tukang sarta ragrag ka handapeun panggung rek ninggang kana lalajo. Woi, awas awas woi, awas awas bisi katinggang awas. Ceuk anu lalajo bari lariweuh nyaring rai. Ah! Aing mah si Suraji karage dua geprakan langsung rubuhnya euy. Hebatnya euy. Hebat anu Nyimas Utari teh euy. Ih, sahula atuh. Apana Nyimas Utari teh? Anak tunggalna Kanjeng Raja Tumariswana anu nyangking eta ilmu. Nya pantes we sakabeh ilmu raja juga nama diketerukeun ka anakna. Kabeh warga jadi ribut ngaromongkeun jeung muji kana kehebatan Nyimas Utari. Henteu ieu malire kana kaayaan Suraji anu leumpang jumari jeung ninggalkeun eta patempatan bari ngarasa wirang sabab ngan ukur sabaraha geprakan manehanna geus eleh tina tandang makalangan. Telila tina waktu muragna awak Suraji ka hareupeun panggung harita anu ngajorelat teh ngagajleng jeleng cerdet. Harita jirim anu anyar datang teh nyaeta Jaka Kamasan anu datang ti paguron Bedog Emas. Harita langsung naik kana luhur panggung salaku patandang anu kadua. Oh kadenge Jaka Kamasan cumarita. Ngawanuhkeun diri Nyimas, sim kuring Jaka Kamasan Nyimas. Ayeuna sim kuring dongkap ka dieu sajangiringan ieu sayembara sugan we unggul. Nanging sim kuring izin Nyimas. Sim kuring bade ngagunakeun bedog sakembaran warna emas. Margi sim kuring terang salira teh waduk ku pakarang kulit salira teas alabatan batu karang. Ngadenge caritaan Jaka Kamasan seperti kitu. Harita Nyimas Utari ngagelenyu seuri bari pok cumarita. Nyaho ti mana Andika? Yen kuring weduk. Memang memang bener pisan. Yen kuring teh memang weduk. Sok we tong asa-asa gunakeun pakarang anu dipimiri ku Andika. Harita dina kayan keur kitu ujug-ujug. Waktosna kabujeng seep wadia balad. Keun atuh insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui. Hayu ah.